Rek naon euy sia? Lapar maneh. Heeh ieu teh. Eta ngalalauk loba. Ieu mah caina ge jernih. Ih atuh. Kemungkinan bakal aya sia teh. Da soalna jernih mah sugan berisi atuh. Heh, berisi sampah tuh. Jernih ge katingali. Mah atuh. Lapar maneh. Heeh, kekerebekan. Ngala jambu yuk. Ngeunah teu? Ngeunah atuh, debe sia teh. Urang da dua tanyaan ye. Haram halal. Tah, perkara eta mah sedikit haram dan juga sedikit halal. Haram halal. Campur. Bae urang nu halalna, maneh nu haram heuh. Tong kitu, bagi dua we anggar. Ayo we. Ayo atuh. Mana tangkalna? Tingali cacing urang geus party, salatri urang teh. Kalem yuk. Ayo. Tuh, tingali jambu hungkul loba. Lah, euy. Ala. Murninya. Iya lain. Ah, heueun ieu. Yuk ala yuk. Yuk. Oh, pipayun. Meriah. Ah. Ah, lah. Bener euy saudara mah nya. Alah. Naon ya? Ah, ane mangko. Tangkalna bangor ieu mah ya. Aing. Galbel pisan nah. Ku aing ngeprank deui sia dituar ku aing. Tuar we bae lah dan batu atuh. Awas. Jambuna. Loba. Ieu the best kieu atuh burnae. Siap. Euy loba kieu. Haram halal itu ya? Ih, nggak satu geus dibejaan dibagi dua haram jeung halal teh. Bae lah sok-sok ala. Siap. Nah. Nu rada herang lah. Heeh. Pokokna. Itu yang ngajamu. Woi, nyet-nyet bagi. Siap, beli. Saha ngaran maneh? Yo, perkenalkeun nami Abi Surya. Nami Abi Rahmat Seukeut. Ah, hampura atuh euy. Ayang. Ayang atuh sok menta. Oh, syarat nu dibeja-beja ka saha. Sok atuh. Heeh, sok buru. Tuh. Kalem yo. De. Tah. Naon leutik atuh sakieu mah. Atuh sia teh da kudu disaruakeun jeung babagug maneh. Babagug maneh ge leutik. Geus we, ulah dibeja-beja omat. Lah sok nuhun. Ih, eta mah ngajam di saha? Tangkalna tuh. Tangkalan teh di mana? Tuh, itu pamere urang ge. Di saha? Tuh, si Mamat deket jeung si Suryamin tuh. Oh, heuh, si eta mah geus biasa. Awas ku aing urang ontrog sia. Lah, da euy, si Mang Seseg. Jirah palawur mah piomongeun. Turun urang mah. Tepkeun we. Si Mintul malah. Asik euy. Tuh, itu anu bogana si Seseg. Kabur. Eh, sia Mintul. Seuh si Mang Seseg palawur ieu mah euy. Turun maneh Mintul, turun. Sia ninggalkeun dagoan atuh. Ah. Ah, mantap.